Asolali ngasok pondok ngasok panjang ngasok ngaroyok ke jalan tepangan heula neng Ima kapayun kanu eta apes anu celik di payung salam kenalkeun apiraku wala tosil nah temu waktu sarita papa kades anu mana tobat apiraku temu tapi kunaon atau kunaon bentar bisa sari biasa siasone ayeuna bau jadi roba bawa malang siar ayeuna kudu ka abdi Bapak kades teh anu mana imutan heula imutan heula kejantan aleuh genaheun gitu jang ngabilakum piraku temu tapi kapan urang Bapak RW anu mageung anu mana atur nuhun disarenganna Bapak kades teh salam sononya urang soder jang pangapikeun salam abdi ka manehna kanu eta anu celik di payung piraku tasilang nah temu waktu cerita Bapak RW anu mana piraku temu abdi kunaon atuh kunaon binatang disasari biasa siasone ayeuna menjadi roba bawa malang asian Bapak kades teh anu bageung ayeuna penduka abdi disarenganna Bapak RW anu mana imutan heula iya wah tepuk tangan
Kumahan ya Bapak RW. Imuntan heula. Bapak RW anu bageus. Tong lami-lami. Alah. Naon. Oh, Nu janten. Taikeun cenah Bapak RW deui. Ayo. Bapak RW anu bageus. Sasareungan. Waktu kuring panggil. Jeung manehna kateletik nyarita. Ayo, kabar pemuda, ayo. Kuring Joget, joget. Ibu. Kuring raja manehna. Babarengan Bapak Kades anu bageus sauyuran silih asih saantri mihiman bahan janji buka deui unggal Sabtu sore datang kemanian waktu kedang hujan Semi ngajak tunangan Indonesia datang kurang aku tresnan Ikana jawab penang Kuring raja manehna Itu saat ini Babarengan Bapak Kades anu bageus sauyunan silih asih saat dimikiman bahan janji buka deui unggal Sabtu sore datang kemanian Bapak Kades anu bageus batik kadana nomoyan dan tumuang daun tolo bangun kodana Kadang kebat keningan Kukokona Da ulah emang Lain-lain daun awi Lanca bareng di tawaran Atuh lain-lain Bagja diri Bagja dengan di bageran Bagja Bapak RW anu bageus kesusah ditambah menurut rumah tangga sakapeng sok ludel arek menta diserahkan tapi nang
barek pasilan. Iya, alhamdulillahnya sang